Masih kene terangkan bahwa dimana orang erek disebut maut tea kata ini tuh saya erek hirup deh di samping hirup deh erek ningali kawan dunia yang baik nanti ini kawan dunia yang nyaho karena kekayaan segala rupa kawan dunia yang sekabe orang dunia pegawai anak-anaknya adalah ditebong ke kawan kubur TKB ya. Sakumanu geus minang dicontokke bahwa seperti jalma anu lalajo tipi jeung seperti jalma anu dilalajoana nu aya dina tipi. Kan ari anu lalajo tipi mah netral sagala rupa nu aya dina tipi. Adengi nyaho kayaan-kayaan anu aya dina tipi teh. Zona ari anu dina jalma tipi, pemain-pemain anu dina tipi ningalieun kana lalajo. Ngadengeun kana lalajo. Teh. Apaleun kana lalajo. Lapang. Teh. Tah urang nu hirup di alam dunya teh adalah nu aya dina tipi pemain. Tuluy ayeuna anu disebutkeun mararawat aya di alam kubur teh eta teh nu lalajo tipi nu lalajo urang. Jadi di alam kubur ka alam dunya teh kumaha? Netral euy apa? Ningali segala rupa kaayaan teh. Cuman di alam urang dunya ka alam kubur kahalangan cara anu dina tipi teh. Kunaon kahalangan teh aya sesuatu anu ngahalangan. Teh nya disebut we hahalang eta teh barzah. Barzah teh hahalang. Aya alam barzah teh aya alam naon? Hahalang. Ari teh ditu netral. Kadieu ari teh dieu kadieu teh kumaha? Tah. Sakitu. Tapi eta teh adalah pokok umumna. Umumna jelema teh kitu. Jadi ti dieu ka ditu teh ningali, ari ti ditu mah sepakat kabeh ge ningali. Ti ditu mah. Ari ti dieu umumna teh ningali. Ayeuna tapi sok sanajan umumna teu ningali sok aya di luar umum. Jelema anu di alam ieu ningali ka mana? Ka alam itu. Jadi para aulia anu dipaparinan karomat ku Gusti Allah Taala di alam ieu teh bisa ningali ka mana? Bisa ningali ka alam itu. Anu ningalina teh aya ningali langsung. Cek. Aya aya anu ningalina teh nyaeta ditingalikeun ku Gusti Allah dina alam simbolis. Dina mimpi ningalikeunna teh. Mata bisa leutik, dikaya-dikaya aya jelema anu mimpi kaya agama. Aya di jelema cenah-cenahna nu tukang dagang jalan bria lah gitu, tukang dagang kue gemblong. Di mana di pasar. Nah, kita teh kawainnya teh gitu, garenyam, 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 gitu. Gawe na teh. Nah, nyata gawe na teh macam gula. Bari dagang nawan teh. Bari dagang kemlong teh, kue kemlong teh. Nah, kentang na carita, teh jelma, anu ngimpi. Jadi ngimpi bahwa keayaan kiamat dina keayaan kiamat teh eta di alam kubur masya Allah jelma pada ribut marulungan aya buah-buah bumbuahan pakaian segala rupa nu disawerkeun
Ngulungan ngulungan ingang kabagyan na harulot, ngulungan kabagyan ay na inuman, ngulungan na kabagyan ay na bangsan mo amis, ano kabagyan pakyan. Dantang na carita. Meski tutu, ayaw ay ninini sa ulang. Batu ribut ari eta mah teu cicing di jero malahna eta mah ningin teh hare ningin nome nini ma bibi ai bibi kunaon teh jero itu nu saja bukan dengan moro itu mere ah da bibi mah loba nah loba ti mana pan boga anak bibi mah. Aku mah gitu ngalpoe kiriman Quran sata mata. Matak dahar subuh, minum subuh, mengetuk-utuk. Gitu. Nah di mana nih nih tukang dagang gemblong di pasar. Tuh, ganjang na cerita dulu. Ayo saya ke pasar, datang ke pasar yang makbaik-makbaik. Ayahnya, ayahnya lemah. Kok tukang dagang gemblong tapi kalau enak, kira nyaman macam tau. Ya Quran, tanya kata kumaha, nabi itu buka inu, bebas maut, mata kabi mah gawe, tidak bisa nyana, deka inu, macam Quran, ke inu maaf, jadi dalam kubur itu tinggi lu naon, gitu. Dan cangna cerita, ya tanya rumah ngimpi, ya ngimpi deh, begitu ngimpi deh, terus sawah, orang kubur teribut merulungan, dahar termasuk nini-nini etak ngilu naon deh ngilu mulung nini kunaon ayo nini ayo dong ngilu mulung gede gak tau sama nini tau ngilu mulung daya nama anak mana deh maon jadi lu ngiriman deh mata kaya nama etak wepak ngiriman deh ikutkannya di sadari hati laru wangi jam yang deh kubur muminin muminat muslimin muslimat patiah aya nu ningan Fatihah teh jadi taharun ai kulhu mah bari jadi mungkin gitu aya deui palak dinas mah eta mah naon pakaian teh kitu we cenah mah nyingil lu ribut we matak datang ka kubur teh kumaha urang hay hadiah bisa saja ieu arwah hijab kubur mah diambulkeun sareng rea kumaha ari eta mah kewa ilaruhi khusus eta mah dirantangan khusus kan gerak tangan hari eta ila jami'i ahli kubur di rumah kan teman mau dan mah jalan dunia kegeringan gitu kan ayo mah ya kumana si ramas semua dengar ayat gitu ayat disebut tadi amung kan gitu sebut tadi ayat parasman kan hari mah bisa di kumaha gerak tangan pakai tamah dia pakai amplop gitu teman contoh jadi nya urang dunya teh anu ku Gusti Allah taala teh aya di paparinan ningali ka urang mana ka urang kubur eta mah umumna 80% ditutupan teu bisa ningali jadi itu atuh jelema ningali ka urang kubur kabeh mah euy mah aya teu bagus lain kayak atau ujian hari kita mungkin warna nyeta disebutkan oke itu kerjaan oke naon ujian gitu nah di meja kan maka dong nah kelantaran ujian disebutkan dari para aulia mah para ulama tidak tuh kan dia kesepukuhi nyeta mah no kapir oke di alam kubur mau kemana ningali netra kadir nanti dia ke alam kubur teh sama untuk umah jelma sama adalah sama adalah jelma ayah anu ditinggalikan kubur Allah ta'ala tekil ayah anu ditinggalikan itu melalui naon melalui mimpi matak tersangka baik mimpi salah
yang bisa kabeh ngimpi bohong sawang zona bisa kabeh ngimpi bener nih gitu gitu ya ayah anu bener ayah anu salah dan ngimpi nih pun dalil na bos hirupna ulang kubur bujem-bujem jelma bager eh. Bujem-bujem para wali eh. Bos kan kapir bolong kota oke kan hirup di alam kubur nyata di pariksa kemari dina dalil na junjuna sama dengan perang nontea perang badar anjana suwi ping kan meski tentulah bangsa 70 jenderal kurang kapir kures dan hijikan kumurang anak tulis kujunjunan di kumakan ditunjuk-tunjuk yang dipanggil-panggil marana hiji-hiji kan dan anu didawuhkan ku Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anu bukan parang dan ayir nasa sahuran bin maut kan gitu kumakan dawan junjunan yuk bisita apa kurang kumur teh sarwa weh itu ngadak-ngadak aranjir lebih ngadengi batan orang kumur sarwa mau ngajar ngadengi orang kumur ke ngadengi mau ngajar ayah ngeningali orang kumur ke ningali mau ngajar nyahu orang kumur ke nyahu kan gitu terus dalil anak terus dah tulai ayah na dah komo eh jaman para wali dah jaman mati syahid kan sehingga kusya Allah ngedawukan wala ta'ulu lima yuktaru fi sabilillahi amwat ya ampe numati syahid kubur di medan perang ulah disebut kenaun ulah disebut kemaun kek ke anak ya lamun hatina disebut ke ulah disebut kemaun jaman numati syahid berarti arimun numati syahid mah maun gitu gitu. Nah, padahal sarua kafir Abu Jahal ge kumaha? Hirup gitu. Nah, sawang zona ayeuna lamun anu disebutkeun mati di medan perang, kubur di medan perang disebutkeun maot teh lamun andai kata hirup upamana gitu. Ya, maot tapi tadi. Gitu. Nah, kumaha maksudna oh eta? Jalma anu mati syahid mah kapir hirup di alam kubur teh jelma anu tebakeur hirup di alam kubur teh teh jelma nu bageur hirup komo nu bageur mah hirup teh di paparinan hirup urip aya hirup teh urip aya hirup naon urip ari hirup anu teu hirup teu urip ngaranna teh hirup teu ne paeh teu hos geus paeh teu hirup nah hirup teu ne paeh teu naon nu kitu ngaranna hirup teu naon ari para pahlawan mah di alam kuburna teh hirup urip berarti ayah kahirupan anu sanang gitu hirup anu dibarengan ku kahirupan lain ukur kareng hapungkul eh. Tapi make dahar minum pakaian gini boga mobil boga kapal begitu ayah neka luar nyawa nate pulihkan itu tegis dijampakan kan helikopter maruk hijau teh kan anu langsung bina telihna pintuna dikumahkan telih dibuka begitu telih langsung naik ke mana karena helikopter begitu telih terbang kata helikopter kemana gitu kan begitu ngerana hirup makin aman ya hirup maka baiknya hirup dalam itu teh hirup ngalinge kali insya Allah ngana ayah anu hirup huri ayah anu hirup naon terhuri tak kita kita dicontohkan sehingga minang dicontohkan jelma hirup di alam dunia ya cara kia contoh nama iji ayah jelma anu memang guluna guluna hirup bebas kedua jelma teh ayah anu ditahan dikerem
Nanti kerana teri asrama keun di mana eta di Bekasi asrama haji. Di alam ieu di lumur geus eueuh. Di lumur geus eueuh. Di ka mana? Di ka Mekah. Ka Mekah aja nepi. Kagarek nepi ka asrama haji. Abuskeun di ka mana? Ka asrama haji di kerem didinya teh. Ngaranna karantina. Ngan di kerem didinya euy. Dahar dijamin, minum dijamin, keamanan dijamin, tempat tidur dijamin, malah duit dibere, duit dibere, senang-senang, luar biasa, etanu jajah promo ke dina naon, dina pager gitu. Nu di jero teh jemaah haji didoakeun ieu didoakeun teh nya ku kuring muga-muga sing cara kuring dikerem bener bener semang weh dikerem teh begitu ngaranna hirup weh ya kitu jelema nu balik ti alam dunya maot nu disebut maot terus ka alam kubur teh dikerem di alam kubur teh dikerem ngan sok sana jadi kerem ingin senang datang itu nate umumna datang di kerem sate diantara nu luar umum ayah oke nu dibere surat dispensasi karena teh atau rekomendasi. Jadi meskipun ayo nanu sejen di kerem ayah di naka senangan keluar sih temenan, tapi iya mah ayah nggak sudah keluar. Kalau teh keluar biasa nopungan dulu nang barayana segala rupa biasa gitu. Tah para aulia teh di alam kubur teh gitu cara di asrama buka surat naon dispensasi ke alam dunia teh gitu asrama. Tuh jadi nempokan itu kalau mungkin segala rupa gitu. Guys, kehidupan kedua di alam kubur teh dicontohkan di alam dunia cara jelma ieu na kaluar ti mah dibawa ku ambulan bus ke rumah sakit dikerem sarua di rumah sakit ge dikerem kita disiksa teh teh rek di kumaha rek di barat betah moal eta itu moal betah bapa nu ngaromong ke malam malamor diberi dahar diberi kita sarua lawan ngalamor ke disiksa lain disiksa dan kena mual cinta mau disebutkan mayit golongan kedua balik di alam dunia blus ke alam kubur rumah sakit kita eh disiksa mantep gitu kan nggak kena mantep kena ngaruh-ngaruh teh kanu naon kanu ngalomo dah kanu ngalomo atuh mani ngalomo teh teh lamun jeung barang kiri bisa kalau berdua ngan palingnya teh bisa kemana-mana teh disiksa dah geus nu katilu aya deui di alam kubur teh kahirupan teh seperti jelema ayeuna kaluar ti mana dibawa polisi terus jadi asupkan ke kantor polisi sarua di kumaha di kerem menjadi asrama haji di kumaha ambil rumah sakit di kumaha akhirnya jadi asupkan ke kantor polisi kumaha karena kamu balik di kumaha di kerem begitu ya jadi kemihanannya hirup baik kemihanannya hirup anu balik di alam dunia hirup cuma tinggal ayah anu seperti di mana di asrama haji ayam seperti di mana di rumah sakit ayam seperti di mana kira-kira urang bakal ayah di mana nah wata tinggal nanya ke begitu ari ka hayam mah sarerea gitu hayam teh seperti di asrama daftar heula setor heula ai daftar mung ari setor mung ari hirup hayam di mana di asrama gitu. Kita kuda baca pun daftar pun setor hula dan bingkes nak kehidupan anak kurang kubur begitu tu beda nak sebenar nama
Nah, komo para nabi, ai para nabi mah ada pejabat. Pejabat mah ka mana wae. Dempek ka asrama batur kudu make naon? Kudu make wah, tanda itu tanda ieu ai pejabat. Kalau masyakir pejabat. Pejabat masing dirinya ayeuna tidak boleh besok kemari pejabat. Kamu mau direktur nama? Kamu tak jungjunan urang teh direktur na gitu nya. Ayeuna teh pejabat mah ka kantor polisi. Ka sel tahanan teh biasa ge patakeun jeung Nabi ka neraka. Dina waktu Isra Mi'raj teh kitu. Pejabat mah manusia kayaan lu beriman kitu jeung di eta teh neraka teh. Pejabat para nabi. Jadi lamun jelema kafir geus hirup. Tuluy jelema anu saleh para wali geus hirup. Komo saha? Komo para nabi teh. Komo para nabi. Namatak dina jarah ka para wali apalagi ka para nabi meunang urang jarah teh ngadoa teh nyingareup kiblat meunang. Jeung meunang nyingareup ka kuburan nu jejarahan ku urang. Gitu. Sarua. Sarua. Sabab naon teh? Hirup komo lamun cah. Komo lamun para nabi, malah komo lamun jungjunan urang. Hirup nabi ditu teh euy lain ukur udar ieu sakadar kitu bae. Hirup nabi ditu teh make tamah ujung salat. Dalam kumur teh salat, ngaji, gitu. Di alam kubur teh make ujeung na puasa mah teu. Tah sapa sanah ieu puasa mah nahan. Di ditu mah eueuh naon? Eueuh nahan teh kitu. Kecuali ngan ukur karana unggul. Ya sumun, memang urang kubur sarana lu, tapi saumna leuna di puasa urang. Hayu urang makan puasa teh nahan. Hayu mah lain. Nah, malah bunga haji. Para nabi mah ditu. Nah, mah kicik bunga haji. Ieu mah da berbicara lain ngalantur atuh. Ieu mah berbicara ngabutuhkeun karena naon? Karena keterangan, karena dalil atuh bareng. Da sababna karena meureun geus mah ngalantur atawa mitos meureun da disebut bae. Saha nu geus ngalaman sia ka ditu. Kitu kan. Kapaksa ngabutuhkeun karena naon? Karena dalil. Dalilna dalil anu kuat, dalilna dalilna anu lain ukur soheh sosorehan, lain ukur cenah cecenahan, lain gerak contohna. Ya hadisnya dan mau dijelaskan teh ya, jujunan kanjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam anjeunna sasauran kami ningali Nabi Musa tumpak onta turun tuh tina tanyakan mu'ala nganggo kain ihram bari maca labbaik bek dirumah haji jeung kami berapa ratus tahun jarak antara kanjeng na'an jungjunan urang jeung kanjeng Nabi Musa kan 1800 tahun ditambah 600 zaman antara kanjeng Nabi Musa jeung kanjeng Nabi Isa teh 1800. Ti kanjeng Nabi Isa ka jungjunan sabaraha? 600 berarti berapa tahun? 2400 tahun. Lain zaman sakeudeung. Tapi jungjunan ngadulukeun kami ningali Nabi Musa tumpak onta. Make pakaian naon? Ieu rob bari maca naon? Tapi arek naon? Dek bunga haji hari itu. Geus maot. Terus jungjunan ngadawukeun deui kami ningali Nabi Yunus tumpak himar. Teu ayeuna nama tumpak himar Nabi Yunus mah bari nganggo kain ihram bari maca naon labbaik bek naon deui rek bunga haji. Ah, geus pupus Nabi Yunus teh. Tuh, jungjunan nuju tawaf ke tengah-tengah tawaf jungjunan ngaranak heula. Para sahabat, oke, ngiring, ngaran,
kan para sahabat kaget. Nang margina junjunan sasalaman, ngasongkeun panangan tapi ieu teh uwuh. Jeung saha sasalaman teh? Jeung tuluy junjunan sasauran tapi uwuh jelema. Dialukna teh. Beres. Dah. Junjunan tumaros, tari aranya ningali dia kan kami sasalaman. Teu gambaran. Heh, opat dia teh tapi bisa. Nabi Isa tinggil tawang yang kami kepada kami sesalaman dulu kami jadi sesalaman kan gitu. Jadi para nabi itu kumaha baru haji kepada dina usum di Tegal Arafah tempo saat hukum pada jemaah haji nu hadir dirinya teh lain ukur jemaah haji nu hirup lain tapi nu hadir malaikat pada turun kabeh. Tuh, tawang langit molomo kabeh. Tuh, nu hadir para nabi, para rasul, para wali. Hadir kabeh. Dina saat itu malah kan, dina keterangan didaukeun, Kanjeng Nabi Hidir alaihi salam, jeung Kanjeng Nabi Ilyas alaihi salam. Ya teh dua mantri, nusa urang Kanjeng Nabi Hidir, mantri kelautan, hari Kanjeng Nabi Ilyas mantri urusan daratan kan gitu. Kita kementerian anak aja dengan nama mantri kan. Kita tetap apa pernah? Hari pemenang kita setahun sekali, dua mentri. Cara sili anjangan, nong sebab nong dua mentri jadi mentri mah tidak sibuk, dan tidak sibuk karena ku kegiatan pekerjaan tugas masing-masing. Tapi setahun sekali mah eta teh sok aya tepung di mana penakna di Arafah di padang Arafah gok teh di padang Arafah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar? Alhamdulillah baik. Gimana keadaan di darat? Datang kita di naon ini dan sebaliknya cekan kita Nabi Ilyas gimana keadaan di laut sekarang gitu. Obrol. Naon obrolan teh lain seperti ulang obrolan ngalantur. Obrolan teh bismillah masya Allah la quwata illa billah masya Allah kullu ni'matin minallah masya Allah alkhairu kullu biyadillah masya Allah la yasrifu su'a illallah. Terus berangkat dari Arafah menuju Muzdalifah. Dari Muzdalifah terus nginep di Muzdalifah menuju ke mana? Mina. Sampai di Mina terus melontar jamroh. Eta Nabi nu dua menteri nu dua teh. Beres melontar jamroh Aqabah terus sili kudulan. Kanjeng Nabi Ilyas ngegunulan Kanjeng Nabi Hidir. Kanjeng Nabi Hidir ngegunulan Kanjeng Nabi Ilyas alaih. Beres tawaf ibadah, beres tawaf ibadah, selamat jalan. Bismillahirrahmanirrahim. La quwata illa billah. Masya Allah. Kullu ni'matin minallah. Masya Allah. Khairu kullu biyadillah. Masya Allah. La yasrifu su'a illallah. Kanjeng Nabi Hidir tugasna leos ka laut deui. Kanjeng Nabi Ilyas leosna ka mana deui? Kadarat deui tah doa eta teh doa paranti patepung jeung papisah. Dua nabi kan. Padahal Kanjeng Nabi eta geus naon kan. Kan Kanjeung Nabi jadi pada cenah gajah na mah. Gitu. Antar kan tapi Kanjeung Nabi ya geus naon. Sakitu oreng para nabi mah di alam kubur teh mah geus naon sagala rupa. Wah haji malah lain para nabi para wali oge ke ayah nu disebut waliullah nu nyak nepi kada tingkat kewalianana kecuali di saat wukuf di padang Arafah arajunana arangkat berhaji malah ayah nu angkat bunga haji nateh kehirup kene di alam dunia bari tekung si ingkah di bangsa latan gitu ya. Begitulah. Nah, enak bisa dibilang karoma. Kalau ayah jeruk mah, cina keringa. Mungkin di muka. Begitu ayah enak, mungkin di muka datang peraturan pemerintah.
Sekarang kayak mungkin ini kulit balik. Sebab nyangarupan perang. Keadaan gawat. Perang. Nah, kepaksa. Dek balik, tebakan duit. Kemana? Ke Jawa, tukar duit, tapi tengah kianya penting isu inti kumane. Ugal bakda isa, ayah jelma nu tawak anu make beberna tina kebong. Inti kumane, beberna kebong. Masih itu kuma tewat kumane, cekalan kumane, puntangan kumane, tuturkan kumane, pertes kumane. Kemana bakal dibelakati kumane? Nuhun lah, canggih ngarep liut manehana mas jalma ya kan dilungit. Nu mere naon, anu mere bejada si orang kan dilungit. Ali isalah, gancang nah manehana masalah isa tuleng ente. Isa kahijinya ayah jalma kolekatan tawab bata isa tep maki buberna tina naon. Tina kebohok, gancang nah diintik, milinas. Kalau pasti nas dipitawak dua kali itu tu no benar. Sebenarnya betul betul kena tawak. Tengah ni kata jalan ni betul kan tawak. Kes beres tawak betul lesapkan. Anggur segala rubai cekalan. Kes gitu beres segala rubai tu tengah ni. Tadi aje sah kuring sisi mabdi anu. Tiada orang tidak ada orang butuh. Tengah ni tu itu angkat. Masih angkat tadi, dituturkan pada cekalan. Ayo dituturkan di cekalan, tuuuuy weh. Nampi weh, karena lantauan komplek kuburan. Kuburan wala. Datang pekadinya, ya. Hari kekeh, terimanya, pemane. Hayang balik lo. Ber, kadek. Ber. Hari tak ber. Harita bentak, hari bentak bisa ayah di lemur, di dia, di garut. Yang jelma itu. Begitu ayah itu, ya, nyampe. Ulah waka dibejakan, same meh kami maon. Harap dibejakan. Jadi mana yang nanya rita, tapi sepada nama. Sepada masih orang mama keresek. Ungalongi aja nama ngadem tawak tawak dari isa ke kemana? Begitu begitulah karena para ulia Allah Ta'ala kita jadi biasa biasa atakwala atakulu mayum talu fisa billahi amlat nyampe ulang buka anggapan jelman umam di jalan Allah disebut baik dengan begitu saja ya. Hirup teh jeung naonan jeung hurikna para nabi jika kitu para wali teu kitu sarua timbul ya pertanyaan pan dina hadis ya idza mata ibnu adam fil qata'a amaluhu kan gitu idza mata di mana jelema maut ibnu adam anak adam il qata'a putus amaluhu sakabeh amalna mana. Jika bertolak belakang dengan hadis eta cerita tadi jika ngalantur mana cuma ada tenaji ya tidak in koto a amaluhu teh jawahan para ulama yul hiji illa istasnahu illa nima istasnahu memang jelma umumna di mana-mana jelma maot anu disebutkeun maot ya memang putus pagaweanna dina arti eta dina tukang macul nya heuh eta dina pagawean negeri nya kumaha teu kan teu illa istasna ma istasna
kecuali ayano dikecualikan. Tapi na sholat memang leuleuh, tapi ka dituna ayano naon? Ada sholat. Tadi mau ngaji jelma maot kan ka dituna naon teh? Mau ngaji deui eta kecuali itu karena jadi 90% jelma teh kumaha nya putus amalna satu. Kedua, il amalu ta'in koto amalu itu dimaksud lain putus amalna, lain putus gawena, lain eta teh ngabuang mudok becek santri mah. Mudok jeung mudok ilet jadi asal nama kieu asal nama in koto a sawabu amalihi ida mata ibnu adam di mana jelema maot in koto a mangka putus sawabu amalihi ganyaran amalna jadi nu putus naonana ganyaran amalna atau lain. Lain, amalna mah teu putus. Tukang salatnya salat, tukang ngaji Qurannya ngaji Quran, malah tukang bunga haji kan tadi ngilu naon? Ngilu bunga haji gitu kan? Ngan bunga haji na salat na ngaji Quran na segala rupa na di alam itu mah teu diganyar. Dan orang diganyar mah gawe kumana? Dulunya jadi di itu mah. Nah itu pakai jeng sarolat kacape-capek, lain kacape-capek. Justru urang ruhani mah eta salate justru kanimatan nu leuwih nikmat daripada kadaharan dunya. Eta mah salat kasenangan deui. Datang tadi tuh ngaji Quran kanimatan eta mah. Jeung bunga haji hobi eta. Jarajak kurang ayo ngepiknik kan kita teh ngasilkan buruhan teh ngasilkan pengasihan teh terlalu teletan ke itu naon atau hobi ya tak di situ apal para wali para ulama para nabi sarolat nabi itu marajik nabi itu mauruk nabi itu mungah haji di alam itu teh adalah hobi kau naon kau gak nyaran dan jadi nubukus naon naon amalna atau ganjaran? Tak itu. Jadi in koto'a amalu teh saruwajib in koto'a sawabu amali ayat kalimat ngabuang naon eta ngabuang mudok wah tuh tina Qur'an bisa tina Qur'an ayat bahasa kil was al koryata namun terjemah polos was al tanyakan ku anjen al koryata kana kampung pek tanyakan ke kampung bisa jelma tanyakan kampung hei kampung cing aya jelma ngaliwat ke dia gitu malaya malaya nah kuma tu maksudnya tanyakan ke kampung teh tanyakan kumane ka urang oh jadi ngabuang kalimat urang dalam bahasa Arab adalah ahlak was alil korea tesaru wajib was al ahlal korea was al tanya ke kumane ahlal korea ka urang tapi di Quran lain itu pakai apa nah Quran itu was al korea tanya ke kumane al korea tak ke kampung nah gitunya tak itu wajib oh beda nah in koto'a amaluhu salwa jeng menyebutkan was'al al-qoryata irhadis nabu nabi itu Al-Quran firman sahah tak itu itu marah biasa contoh nama jadi ini dimaksud in koto'a amaluhu tak etan sok disalah guna ke etan lain salah hadis lain ya lain do'i hadis lain ya sohe eta hadis nu salah naonana artina pahamna nu salah ya ingat beda paham menang beda jalan menang nu teu menang adalah salah paham salah jalan sekali deui beda paham menang beda jalan menang urang teh ka Jakarta. Nusa urang lewat ke Cikampek jalan tol. Nusa urang lewat ke Cianjur. Dekat mana sih lain? Dekat Jakarta. Mungkin itu karena beda nama, beda jalan.
pulang, entah mana, teh, no penting tapi kemana? Kacaran ngangkat deh nyape, silaik di kemana? Di ke Jakarta air, os kecil ini, ke itu Kalimantan, di kemana di silaik? Nuk itu beda jalan atau salah jalan? Tak beda, yang salah jalan yang beda jalan. Paham pun gitu, paham salah paham yang beda nama. Beda paham kan deh lah surau nu menang beda naon paham jeung beda naon nyape salah jalan jeung salah paham teh nu sok nyebutkeun in qata'a amaluhu putus amalna jelema geus paeh teu bisa naon-naon deui teh lain beda paham naon ngadanan kitu tah kitu teh baik. Bisi urang ke ngadenge begitu teh beda paham atau salah paham euy kitu we teh. Mang turang-turang keterangan geus tilu senehan teu eta. Bisi naon? Bisi maneh? Paling geus seneng mah masih keneh Cap Jaya. Ikuluhan teman di esek-esekeun mah. Da tukul make dalil sebenarnya mah. Teh ieu nepi ka Gusti nu senehan. Teu bisa bener nih. Para nabi geus bisi majarkeun teh. Tuluy cenah jelema ayeuna nu teu bageurna jeung sagala rupana kitu. Kan geus diterangkeun hadisna nyaeta ayat Qur'an ada wan Gusti Allah annaru yu'raduna 'alaiha guduwan wa 'ashiyya. Ya sesuna neraka dina alam kubur lain poe kiamat lain lain. Ya mah dina alam kubur sok diasongan sok diasongkeun ka seuneu kasih Fir'aun teh kumaha isuk-isuk buruk. Terus gitu berhenti turun ke pas sore buruk deui kitu hatina teu mayem aing mayem 100% engke dina neraka. Oh berarti di alam kubur teh aya naon tuh aya siksaan gitu berarti eta teh hirup deui. Banyak yang disiksa baik mah nah keur baik dan disiksa geus ada naon da baik bos eta deui dalilna cenah geuningan kahirupan urang dunya maka ditembongkeun ka urang kubur sagala rupa cara anu tadi nu lalajo TV teh ningali kana naon kana jalan TV mana kataranganna apakah ngalantur lain ngalantur bengikeun leuwih Imam Amin Qurti ye junjungan ngadawukeun Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu'radu a'malukum alal mauta fa in ra'au hasanan istabsyaru wa in ra'au su'an qalu Allahumma raji bihim sakap ya amal jelma teh mongkeun ka maot alias naon teh ya nu lalajo teh teh mongkeun teh bae mun ningkang hade ngarasa bunga ngarasa ato mun ningkang goreng ngarasa jeung ngarasa beurih kan kitu. Eta jelema apalna kana kaayaan anu hirup jelema maot ieu mah ieu tong maka di alam kubur entong kakarek jelema kaluar nyawa si nyawa teh cep sakila anu kurus sadetik bicara ka mana ka hadrat Allah Subhanahu wa taala laporkeun jeung sagala rupana itu hirup leres balik deui ka mana karena jasad dina jasadna antara ieu ngaranna kapan kae kapan jeung antara kulit hartina ningali karena kaayaan anu naon teh anu cubak cibik karena kaayaan nu ngalongo karena kaayaan nu ngamandian karena kaayaan nyaho ngarasa ningali ya tapi bisa teu apa tuli waktu ngagotongna jeung sagala rupana di mana kawas anu unggeus ngajaran inget dawuhan junjungan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal mayyit ya'rifu man yahmiluhu wa man yaksiluhu wa man yudlihi bi qabrihi mayyit teh apaleun saha anu ngagotong saha anu ngamandian saha anu mungkusan saha anu ngurebkeun apaleun apaleun. Wah, mak nyapai heula si anak. Kita, kita yang ada teh sih. Nyapai heula, nyapai heula. Emang aki adang kan? Aki adang teh pupus. Gimana pupus daripada larang menuju nerbang baca salawat? Begitu pupus langsung dicatat harita karena truk di dia di nerbang apa?
Rita tuli di rambula ku apa tuli di ciuman heula Rita di kalentoran begitu cana ke mana Kang Mahmud kancangna begitu cana ke Mahmud tuli di kebakan ngebakan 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 teh wah jangan sayuti ya ngebakan teh dan cana begitu menuju di kebakan palgu jeung hara resep ieu dilaan si silancingan teh dah di kebakan teh gancang mencerita tuli di parancahan kuah jangan sayuti teh kira parancahan teh yang adang teh dagus moyan moyan teh geus nemprak geus sohor kagagahan yang adang teh pikir hirup teh aya nama wayahna we ieu anak dan bapa anaknya ana erek mentari dona ayeuna rek di mandian harita si ieu iya, teh si pananganna teh beleson tina lancingan teh biasa we di lahan dancang bacarita deui we agi adang pupus da dikurebkeun geus dikurebkeun kan buya Allah begitu buya Allah ayeuna di tujuh bade hataman kan da ngobrol heula dekata mante cara real apa ya bu ya Allah ngobrol jin saya ada ujung mari ada nanti ya Allah ngobrol nah gitu ya assalamualaikum waalaikumsalam ya madar ayo nyebut kamu ya Allah kaki ada teh madar madar kumajen kayaan di kubur teh uplok bejana apa nanya teh cara maon gitu hari bis beres weh cara real Allah sebagai sataman aku naon hari marane doang gue Allah mohon cina gue ya saya sebutkan saja hari madar madar teh nah tuh nah dulu gitu tadi itu sebuah taman teh ya di payun teh sore ditanya ke gue ya teh ada kumaha eta maon teh eta kumaha waktu sakarat teh alhamdulillah abdi mah kening pitulung gusti Allah dan di tetekat terus nyeri sakara menuju terbang di pada larang abis itu dulu jauh liur mas temut emut di lebah mangkoha kita cek ya tapi tim ya lo emut di lebah mangkoha di mukulung ku mangkoha malah di ciuman abis itu ku mangkoha tapi abis itu bisa pusing dok nah abis kita tengles deh jen abis inget-inget deh abis itu dina waktu pada di mandian hari itu nunggu mandian teh Kang Acin nyata wajikan saya yuti hari abdi teh tegur ada tetuman mengenai di mandian ku batur gitu mata ku abdi teh cekal aja nah ya teh kalau macam orang yang kompram teh gitu tepat terus dan di para jahan lah dan di para jahan kekarak leso cek ke Kang Acin teh kekarak sadar oh cana itu menawan teh lah mau teh habis gitu dulu ya bayar di kerupukan habis di kerupukan teh beres di kerupukan taranya oleh cina eyang yang dalam haji di kuburan teh tina kamar bulan itu nama dar kakarak datar sumung tau pengen didinya aja gitu bisa di kamar teman di meji abis teh nah bisa kan dia segala rupa no gede cian suka yang kematuran di kuburan teh duaan jelma comah banget jangan itu teh dah tapi dah tua bu tadi nase ditanya kan kalau bisa hari ya bisa ya teh jana hari abdi teh ditugaskan jangan jadi nah ladang naon ladang sholat sanis abdi mah jana ya teh bisa terapal ladang salira di alam dunia para hara rese di mana di penta tulung kubatur di mana di penta tulung kubatul dah aja nama cara paraji kan cara paraji di mana ayaan balik babar hararese di mana ayam itu damang di mana itu di mana ketrok ketrok assalamualaikum dah langsung alaikum salam baringa jewang sorban baringa jewang kolot langsung gitu aja nama damang nanti nyata eta tara hararese di mana diperlukan bantuan usaha kumatur kakarak cek itu hari kita cek orang dalam sholat dalam puasa ucan kecer kiamat kayak kiamat kita hari kehidupan di alam mana teh di alam itu teh kayak rasa itu bilang teh kayak rasa itu kita
Bang, jangan ukur berharap kumal menurut datang dari bapak kita ke polisi tidak teh. Namun tidak itu hanya jadi tamat nyarioskan iya kali upan orang mana orang kubur apakah ayat Quran apakah naonana apakah hadisna apakah menurut akal apakah menurut nakal geus dibejer ya ke nuhirub nu alam kubur teh apakah para nabi para rasul para wali para ulama para solihin malah jelma kafir genaon hirup sarwa waslun fit taubati wallahu alam bisawab Allahumma rabbana.